malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Raja di raja ialah Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ngadamel bumi 7 lapis, Allah ngadamel langit 7 lapis. Raja mana nu bisa nyen langit, raja mana nu bisa nyen bumi. Sehebat teknik Jepang moal bisa nyen taneuh acan, segagah Amerika moal mampu nyen awan-awan acan. Ternyata raja hanya sementara, tapi adigunana pohara. Lamun urang raja-raja kuari okos numual malodar, numual parae, padahal mah ayat raja malikal mulki. Qulillahumma malikal mulki tutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha wa biyadikal khair innaka ala kulli syai'in godir. Jadi jelema nang raja di raja, jadi raja nang raja di raja. Allah isuk pageto turun jadi raja kuga raja maharaja, kemudian nyana engke paeh ku raja di raja. Geus Allah maha kawasa atuh janu nyieun langit jeung nyieun bumi. Lamun urang nyaritakeun bumi 7 lapis, urang nyaritakeun langit 7 lapis, tinggal ahli-ahli tafsir nyaritakeun tentang lapisan bumi. Apakah lapisan tersebut nempel apa renggang? Urang mun nyaritakeun nempel sok aju ngerenyed, nyaritakeun renggang kitu keneh aya bae tanu renggang-renggang. Ieu keur carita bumi. Persilahkan ke ahli tafsir tentang langit lapisanana, di langit ka hiji, langit ka 2, langit ka 3, langit ka 4, langit ka 5, langit ka 6 sampai ka 7 rapet apakah renggang? Hanya kangjeng nu apal, hanya kangjeng nu uninga. Maka supaya jelas tentang bumi, supaya jelas tentang langit, cek Gusti Allah aing nyieun seorang hamba anu moal aya papadana, mulyana moal aya papadana, agungna moal aya hinggana, moal aya bae di alam dunia modal kos kitu. Ngaranna kakasih aing Muhammad. Muhammad ku aing endek didatangkeun ka aing, cek Allah endek titah silaturahmi. Maksudna kunaon? Maksudna titah nungtun umat, titah mere nyaho ka umat supaya umat nyahoeun bahwa aya malikal mulki, supaya manusia saantero di dunia supaya nyahoeun nu nyieun langit jeung nyieun bumi teh aing, cak Allah. Supaya engke nyampaikeun nu ngaran kakasih aing Muhammad ka seluruh umat bahwa langit teh aya nu nyieun, bumi teh aya nu nyieun. Ku aing dipanggil heula abeh nyahoeun alamatna. Jibril, coba turun sakedeung. Mangga Gusti. Jemput Muhammad, ulah salah ke rojak deui. Atuh malaikat Jibril mah masalah emang kapolsek atawa abri, saralah abri mah kudu teu salah jemput. Komo Haji Pendi mah loba salah, kita ngajemput lalaki cewek. Ulah salah jemput Jibril, moal dijemput ku malaikat Jibril minal masjidil haram ilal masjidil aqsa, di Masjidil Aqsa naik ka Sidratil Muntaha, usul ilallah. Maksudna naon?
supaya nyaho alamat ka Gusti Allah, setelah nyaho alamat bejakeun Muhammad aing teh aya nu nyieun langit jeung bumi, jeung bejakeun Muhammad ke seluruh umat jung kadarieu kitu ka aing besi teh apaleun alamatna bejakeun ku hidup Muhammad yeuh alamatna ieu tah nu mantak urang kuari perkenalan jeung Kangjeng Nabi supaya urang ku Kangjeng Nabi diajak ka singgasana Rabb Allah subhanahu wa ta'ala. Masya Allah. Urang lamun deka belusukan hese kulantaran teu nyaho alamat kuari urang teu nyaho presiden urang di mana. Boro-boro presiden Jokowi, presiden urang ieu presiden Tangerang teu nyaho apakah di Tangerang apa di Jakarta wallahu a'lam. Teu nyaho. Sanu nyaho coba bupati urang di mana? Henteu nyaho. Kula mah nyaho. Weh rahasia. Aduh. Nyaho lah kajen ku kumaha ge. Teu beres lah. Ya wakilna ya sekda mantep. Kaharti tadi sambutanana atas nama bupati nyambut nyana ngajelaskeun tentang pembangunan setiap kecamatan bakal aya kantor keagamaan beres nyaritakeun kantor keagamaan nyaritakeun olahraga ieu kan sebenarnya teu nyambung ti agama ka olahraga teu nyambung padahal mah nyambung sebab deuk kumaha bisa nyieun kantor lamun teu sehat kumaha bisa ibadah lamun teu sehat nu mantak langsung nyaritakeun tentang olahraga mantak sekda bintang ke-11 Tangerang nyana ye bintangna mantak eleh bae main bolana atuh letoy kieu lamun urang nyaritakeun jemputan Kangjeng Nabi minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa sabaraha jarakna di Masjidil Aqsa ka Sidratil Muntaha sabaraha jarakna tetapi kunaon sakicep datang ya Allah ya Rabb sedangkan jarak bumi matahari bae 1500 juta kilometer cahaya matahari nyorot ka urang eta teh lamun hayang nyaho kecepatanana 300.000 per detik ente lamun nyaritakeun tentang cahaya matahari nu nyorot ka urang per detik kecepatan matahari 300.000 Masya Allah 300.000 kilometer kecepatanana per detik lamun 12 jam kalikeun cepat sabar ya Allah ya Rabb ketinggian 1.150 juta ketinggian matahari ke bumi kuari antara kecepatan matahari anu nyorot ka urang jeung ketinggian anak berarti kan ketika urang leuleuh ka panon poe geus ka mana cahayana panon poe geus ka mana kecepatanana luar biasa dihitunglah oleh astronomi ahli palak nu mantak di ilmu palak ulah disangka ilmu palak teh sembarangan sanajan jago kumaha ge ilmu palak aya di Quran ketika salah batur salahkeun ja aya perhitungan anak atuh kecepatan ketinggian anak ya urang teu kudu make jeung aturan-aturan kafir bae kadang meleset aturan kafir banggakeun aturan Islam kurang kumaha ulama jago ilmu palak matak laon tuturkeun ilmu palak ulama ulah nuturkeun sang kafir bae sang kafir blon meleset sia we salah bae urang kuari tertegun ku urusan kecanggihan kafir padahal lamun urang menelusuri keaslian tetap Al-Qur'anul Karim. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, Kangjeng Nabi dijemput samemeh dijemput
diesian heula galbuna ku ilmu, ku hilim, ku hikmah. Bersihan make cai Zam-Zam, geus dibersihan diesian, di dieu dibelekna, dina liang handapeun tenggorokan, datang ke handapeun bujal. Urang lamun nyaritakeun handapeun bujal, urang pada urang lalaki, oh masalah. Tapi ketika urang nyaritakeun handapeun bujal, si eta rada lain deui rarasaan. Asana getek. Siapa sok ka mana bae? Bukakeun, belek, bersihan, beres, esian, ilmu, hilim, hikmah. Ya Allah, ya Karim. Masya Allah. Rapetkeun deui, tumpakeun kana borok, diberangkatkeun minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa sakiceub. Di Masjidil Aqsa ka Sidratil Muntaha sakiceub. Di Sidratil Muntaha turun ka Masjidil Aqsa deui sakiceub. Di Masjidil Aqsa balik deui ka Masjidil Haram sakiceub. Jumlah 4 kiceub. Ya Allah, lalakon nu sakitu jauhna tapi ngan sakadar 4 kiceub. Kok hebat amat sih ya? Lantaran Kangjeng Nabi na geus diesian ku ilmu, geus diesian ku hilim, geus diesian ku hikmah. Lamun diesian ku ilmu doang bakal adigung jelema. So esian geura ku ilmu fikih bakal so, esian geura ku berbagai ilmu tafsir bakal so, esian geura ku ilmu alat bakal so. Eta cacak-cacak ilmu pesantren, komo bangsa ilmu-ilmu di luar pesantren, ilmu formal, cara sekda, ho so, polisi so, abri belah dituan so 2 kilo, presiden so, moal bisa henteu so lantaran ngan sakadar dieusian ku ilmu. Nele jelema nu teu boga ilmu leutik kabeh ge. Samarukna sekda nyele jelema teu leutik ya di bawah aing kabeh ge. Kecuali nyala berhadapan jeung bupati kakarak, hampura. Kakarak berhadapan jeung camat, mat, kemana sia mat? Komo hansip mat. Leutik cak sekda sebab naon? Ngan ilmu eusina. Nu mantak presiden asa aing ge bogana ngan ilmu doang. Nu mantak gubernur asa aing ge bogana ngan ilmu doang. Nu mantak bupati asa aing doang. Hei kerajaan aing, satungtung aing jadi raja, awas sia ku aing. Ulah macem-macem sia ka aing, tembak sia ku aing. Sebab boga ilmu doang. Lamun teu dieusian ku hilim moal beres. Sedengkeun mana aya bupati dieusian ku hilim? Mana aya sekda boga hilim? Oh, kuari nya make kopiah ge. Batu kuari isuk mah di nelayan sarua bae. Eueuh hilim, lain di sekda ieu sama kumaha sih? Jadi itu Palembang. Palembangnya aslina orang Tangerang. Keur carita boro-boro sekda, boro-boro bupati, kiai ngan boga ilmu takabur. Takabur teu boga hilim mah mantak Kangjeng Nabi dieusian ku hilim. Sekda nu mantak ka dieu teh maksudna mah hayang dieusian ku hilim. Pacamat ka dieu teh hayang dieusian ku hilim. Coba kiai pangeusiankeun ieu hilim kos kumaha? Oh, hilim idi teh aya hilman eueuh, aya hilman mah. Ai hilim mah eueuh. Sahilim. Hilim mah belah ditueun sabar. Belah ditueun sabar ngaranna hilim. Panjang mun dicaritakeun mah lah. Jadi orang sabar hebat, belah ditueun sabar ngaranna hilim. Masya Allah Karim. Sabar teh mun urang dibere muriang sabar. Cuman aya katahan. Sabar ditahan, tapi lamun hilim nikmat. Urang teh kuari boga kabogoh, kemudian kabogoh urang mutuskeun urang diputuskeun. Ku kabogoh urang sabar jages ngaji pan urang wasobrun jamil.
sabar geus lah pokona mah geus aya gerak Allah kajen ku kumaha ge sabar nyeri mah nyeri ngan ditahan sabar tapi hilim mah nikmat eta hilim tadi badak lamun urang carita hilim eueuh deui iwal ti para wali-wali Allah jak kiai ge boga hilim teh carang lamun kiai bae carang boga hilim atuh komo meureunanan pamarentah mah komo pedagang mah kiai bae nu boga hilim hese jasa mentak aya hiji raja nyana resepna nembak kaleuweung jeung asistenna ieu ahli Allah hilim baheula mah asisten teh ahli Allah penasehat raja ngomong asisten nu paling bagus bahasa naon bahasa nu paling bagus mah khair artinya khair bagus jadi naon bae bagus naon bae geus raja bagus bae nu resep bagus nu resep bagus eta adalah pelajaran nu paling antik jeung paling unik salah sahiji pelajaran hilim adalah khair naon bae khair wah bagus aya bawahanana nya hormat kanya khair aya bawahanana teu pati ngahormat khair aya bawahanana rada ngalunjak tetep sia khair bae pamajikanana kanyana hormat khair pamajikanana nu kadua teu pati hormat khair bae lah aya deui nu hiji deui teu ngahormat tetep khair jadi jangan ngabiasakeun khair bener cak raja ngeunaheun ieu pendidikan ieu jadi beban khair bae diajak nembak kaleuweung begitu nembak orai ngegel ka cinggir aduh nyana nanya ka penasehat teh kumaha ieu khair aing hese nyebut khair da manya ieu digegel khair tetep raja khair di balik ieu pasti aya hikmah tetep khair sia nasihat teu beres ya nyana nyokot algojona bawa penjarakeun khair bae khair nyana ka rumah sakit diberesan jadi eta penasehat tetep kajen kumaha ge penjara atunya nama tenang bae di penjara ge khair bae penasehat mah khair beres cager tak menang sabulan nembak deui nyana make asisten anyar nun teu khair teh begitu nembak kabeneran aya orang pedalaman hutan bangsa Baduy mun katewa ku eta jadi suguhan dewa kebeneran pas nembak cak Baduy iya horeganan dia mangsa aing mau tidak mau tewak cak raja iya mun ditewak ieu kumaha ieu nyaon teh raja tidak mau tahu raja ke wakil ke rakyat pokoknya saha nu beunang ku kaula jadi suguhan dewa paeh kajen ku kumaha ge waduh geus hese ngahoiranana ya otomatis geus dipandian nyana di jogedan geus macem-macem beres caritana langsung asisten heula disuguhkeun ka dewa langsung lenyap begitu tuan raja dek disuguhkeun dideuleuh heula barang dideuleuh cinggirna hiji cak orang primitif waduh dewa moal daekeun lamun eueuh cinggiran jadi aya kekurangan ya dewa mah kudu nu sampurna bae lamun aya kekurangan moal daekeun maka cek manehanana bapak tidak jadi saya suguhkan kepada dewa emang kenapa sebab cinggir tidak ada khair kakar kapanggih deui tamin khair bener khair ya gajen ku kumaha ge waduh paingan cak penasehat aing khair bae di balik khair aya khair nyana balik ke kerajaan mana penasehat aing keluarkan keluarkan aman
begitu keluarkan kunaon ya beri diamankan ku sebab gara-gara maneh nganasehatan ka bapa khoir baheula eukeur cinggir bapa digegel orai cek maneh khoir karasa ku ari ku bapa kitu kunaon atuh bapa pandek disuguhkeun ka ditu jeung penasehat bapa anu anyar gaganti maneh ka dewa haju atuh itu penasehat mah bapa geus bapak henteu lantaran cinggir eueuh hiji dewa teu daekeun lamun cinggir eueuh hiji mantak inget ka nasihat maneh khoir ternyata eta penasehat ge meluk bae khoir kunaon maneh kenceng amat atuh kula ge lamun teu dikapenjarakeun meureun kula anu paeh ka ditu heunya heuh ieu ge khoir nah hilim teh geus bae dicoba dirasakeun tahan dibalik sesuatu aya hikmah kuajeun ku kumaha ge kenaikan pangkat aya hikmah keturunan pangkat aya hikmah naik sugih aya hikmah turun sugih aya hikmah urang ka dieu urang ka ditu aya hikmah urang dipake karesep ku pamajikan aya hikmah dipake ka bendu ku pamajikan aya hikmah selalu aya motivasi bae kajeun ku kumaha ge iyalah hilim mun teu ngaji bab hilim moal bisa mantap kula kuari mah geus lah moal nganasehatan rakyat dek nganasehatan sekda mah awat boleh ti kuari hilim nya engke lamun kapanggih jeung bupati ngaji naon di Cilongok hilim pak coba contohan kula ge can bisa pak hilim ge waduh masyaallah moal bisa sakicep Kangjeng Nabi ti Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa lamun teu boga hilim moal bisa nu paling hebat hikmah moal bisa sakicep lamun teu bawa hikmah mah maka urangnya dititah boga ilmu hikmah maka loba santri anu ka Cirebon kapanuragan neangan ilmu hikmah maca kulhu 1000 sapeting salila 40 poe dahar nangan seukur sacomot balik teterak ditembak oh ieu hikmah hetmah jurig sama kos kitu mah lain Habib Rozak ngumpulkan keris batu segala rupa malah mah aya nu datang ka imah kula edan kunaon dia edan lantaran peuting ngagosokan batu bae jadi nyana kasurupan orang aya batu nu nyurup kasurupan cenah kiai kuari ka mana batuna geus dipikeun atuh lain bawa ka dieu emang deuk kumahakeun sugan bae panitia masjid kasurupan deui ieu teh batu da eta teh hikmah juri lain eta hikmah mah saluhureun hilim Masya Allah mun sabar bae urang geus hese ditambah ku hilim sangat sulit ditambah deui ku hikmah sangat sulit Masya Allah Kangjeng Nabi mah teu hese sebab dicician bukakeun bersihan cicikeun plek tutupan deui ngeunah beuh urang lamun kos kitu mantep masak datang ka imah geus siap besok siap masing-masing nu seukeut black ku sorangan set golbu black isuk dikubur atuh ngasian hilimna make guru mursyid ku sorangan mah hese urang kudu boga guru wa tarusyamsa idza tala'at tazawur an kafim zatal yamini atakrihum zata shimal wa hum fi fajatim dzalika min ayatillahi may yahdillahu fa huwa muhtadi wa may yudlil falan tajid lahu waliyyan mursyida kudu boga waliyyan mursyida anu ngasupkeun ilmu mantak ngaji unggal peuting santri ngaji unggal poe santri ngaji deui terus mingguan ngaji deui bulanan eta teh deuk ngasup-ngasupkeun ilmu hilim jeung hikmah maksudna abeh bisa hiber mantak Habib Rozak mah di imah teh sok kikieuan hiber enggak nih gua nih ini terbang enggak nih aja lolonja baru dikit cek ganda terbangnya sekolah tuh air lolonja letik itu mah tuh moal paeh maning ti luhur munara ka handap sekaligus wassalam Habib Rozak selesai geus det nah itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah lamun urang geus dieuseun ku ilmu hilim jeung hikmah sarua jeung Kangjeng Nabi
Kangjeng Nabi bisa sakicep minimal orang 10 kicep. Kangjeng Nabi kaluhur ka Sidratil Muntaha sakicep atau orang 10 kicep. Bisa lemantak dipertanyakan apakah bisa semacam Kangjeng Nabi Isra Mi'raj. Apakah ada umat lain, hamba lain anu bisa sakicep cara Kangjeng Nabi? Aya diabadikeun dina Al-Qur'an. Lamun Kangjeng Nabi diabadikeun di ayat subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa, urang ningali cerita kisah Kangjeng Nabi Sulaiman alaihi salam ketika mindahkeun singgasana seorang ratu Bilqis anu aya di negeri Saba dipindahkan ke negeri Yerusalem. Kanjeng Nabi Sulaiman merintahkan sahanu paling jitu setan tetap sapoe, jin tetap berjam-jam. Aya seorang hamba Allah anu henteu kacaritakeun, henteu kadengekeun, hanya hamba anu rudin, hamba anu biasa, Asip ngaranna. Jadi orang Asep ya Asip nyana siap mindahkeun kumaha cek Kanjeng Nabi Sulaiman kesiapan maneh abdi siap mindahkeun singgasana Raja Bilqis ti Saba Yaman ka dieu ke Yerusalem sakumaha tuan beunta kicep memeh beunta geus aya di dieu. Woi mantep leuwih ti mantep tah mantap sekali Jogja tah mah mantap sekali, wah enak sekali. Dicoba, coba, menyeman, bener baik. Kangjeng Nabi Sulaiman bentak, berem, bentak deui, geus aya di dieu. Masya Allah, diabadikeun dina Al-Qur'anul Karim. Eta nu diabadikeun dina Al-Qur'an teh lain jelema laletik, nu ku urang kuari kasaksian bae ge nu hiber. Nu urang kuari jaho Syekh Mansur Buyut Mansur ti Mekah ka Banten sakicep. Kiai Khalil Bangkalan ti Mekah ka Madura sakicep. Nu ku urang di Zarahan Syekh Abdul Muhib Pamijahan ti Mekah ka dieu ka Tasikmalaya sakicep. Ya Allah ya Rabbi marukan kumaha lamun urang geus dieusian ilmu hilim hikmah maka sarua urang bisa datang ke Allah tinggal neangan ilmuna ye hayang kos gitu apa aya ye di SMP aya we SMA di kuliah di mana atuh ayana di mana teh ilmu kos gitu ayana lamun ente bisa hiber endeu ka mana maksud coba ayo. Coba kira-kira lamun bisa hiber dekar marana nek nanya panitia aing mah Rusdi sia mun bisa hiber dek mana Rusdi Bali belum deh coba atau ka Bali mah teman neleping wah teu beres nek itulah para jamaah nu mantek kembali deui ka diri urang endek henteu ka Allah tanya awak urang kesiapan urang dek ka Allah datang ka mana sehingga orang endek henteu ka sorga tanya awak urang ketika orang nanya ka awak urang sia endek ka sorga apa endek kesiapanana datang ka mana ketika henteu siap dek ka sorga berarti sia dek ka neraka siap henteu sia ka neraka aya di diri urang ulah neangan jauh-jauh aku saya jelema kukulintingan wali ya katukang gahareup kapanggih ku santrina mama ieu ka tukang kahareup naon loba omong aya geur teangan naon nu diteangan kunci leungit kunci leungit neangan muridna kulantaran teu kapanggih bae penggede ge nareangan kabeh mun kuari mah polisi abri ilu nareangan ya sekda neangan lah deh neangan suka kaler ka kidul ka wetan ka kulon nyanana kieu kapanggih henteu geus sapoe dua poe di teangan kunci teu kapanggih ditanya mama ieu nu leungit kunci naon sagala rupa aya di dinya sabendel cekna leungit kabeh kunci atuh mama ieu kumaha bisa leungit kieu nya eta teangan deui teu kapanggih
Kulantaran teu kapanggih bae ditanya, "Nu bener mama leungitna di mana?" "Leungitna di jero imah." "Oh. Apa nih tangan di luar?" "Di jero imah mah poek," cek cenah. "Ai di luar mah caang, sugan bae adi nu caang." "Bloon cenah mama tah." "Ai leungit di jero imah di tangan di luar." "Itu mah kapanggih-panggih." Cak mama pugu sia nu bloon. Aing teh deuk ngapertikeun kebloonan sia. Sia teh boga kunci di jero hate. Kunaon atuh eta kunci di jero hate? Kunci naon bae ge aya? Kunci Allah aya, kunci surga aya, kunci neraka aya, kunci sugih aya. Tah lamun ngadenge sugih, coba. Kunci susah aya, kunci naon bae ge aya di jero hate. Kunaon haju sia neangan di luareun hate? Bloon, mama teh sia nu bloon. Jieu nya urang bloon ka lain mama sian bloon goblok. Aing mah nyontoan doang. Tuh jadi emang ai jeung wali mah hese, okos tu salah tapi bener. Mantak lamun tingkah hiji jelema ahli Allah sing hade. Mandal tadi Indonesia Raya. Eta kan kos tu bloon. Sabenerna mah bloon asli. Ieu kunci di jero hate. Lamun urang hayang nyaho neraka aya 7 lawangna. Nu mukakeun lawang neraka lain malaikat urang sorangan. Surga aya 8 lawangna. Nu mukakeun lawang surga lain malaikat urang sorangan. Di urang teh aya kuncina, di urang teh aya cara mukakeunana. Lawang neraka aya di urang, lawang surga aya di urang. Lawang surga aya 8, urang nu mukakeunana, urang nu nutupkeunana. Lawang neraka aya di urang, urang nu mukakeunana, urang nu nutupkeunana. Nu matak dipersilakeun deuk muka lawang surga urang, deuk nutupkeun lawang surga ge urang. Mukakeun lawang neraka urang, mukakeun nutupkeun lawang neraka urang. Mana lawangna? Mata, ceuli, sungut, leungeun, dubur, kubul. Ieu suku leungeun eta adalah lawang-lawang sorga. Etalah lawang-lawang neraka. Kuncina ulah neangan hese-hese di jero qalb. Gitulah para wali, masya Allah, nyen karikatur hese tapi babari tapi hese. Ternyata kuncina aya dina kolbu. Ente dek mukakeun lawang sorga sok golbuna siapkeun sebab kunci aya di dieu. Ente dek mukakeun lawang neraka sok bukakeun kuncina aya di dieu. Urang dek nanya bae ku ari mah, ketika sekda korupsi eta berarti keur mukakeun lawang sorga apa neraka? Sekda urang mukakeun sorga apa mukakeun neraka? Siap bolong. Ketika panitia masjid nu ngaranna Haji Masuri aya jahe haju kunyana dideleukeun bae dadana lantaran poe Minggu teh pan osok mere nyana pan osok narimana. Heeh, tah haju bang dideleukeun lain neuleuna naon neuleu dada sebab dadana rada lama lebih bejakeun lah baik. Tah eta Haji Masuri keur mukakeun lawang sorga apa neraka? Sia nyaho sebenarnya mah. Sebenarnya mah sia nyaho tapi sia ge osok boglok blon. Lamun urang peting-peting main bola sok jam sabaraha? Jam sabaraha? Jamna. Tuh. Lamun teh disetel main bola kiai haju nonton main bola eta kiai keur mukakeun lawang sorga apa neraka? Coba tunjuk mana kiaina cepat. Gol urang nu mukakeun kuncina lawang sorga jeung lawang neraka aya di urang. Lamun ente tengah peting kebeneran aya awewe
komo ditongtonan atau di nu rada sepi awewe ngadeketan aju ku enta dideketan aju leungeun nyekel susuna. Nah eta keur mukakeun lawang sorga apa neraka? Sebenarnya mah aing hese magahanana ka sia. Da sia geus jauh sebenarnya mah. Kuari mah perbandingkeun bae lah perbandingkeun. Ieu sebenarnya sararia lobaan mukakeun lawang sorga apa lobaan mukakeun neraka? Jawab. Atuh teu boga kaizin. Mukakeun neraka. Ya Allah, ya Rabbi. Berarti aing kuari hirup babarengan jeung ahli neraka. Sedih amat ya aing hirup. Gusti Allah. Kumaha urang lawang sorga aya di urang lawang neraka aya di urang kuncina aya di jero golbu ulah neangan di luar kunci mah. Kadang-kadang urang kan babari jasa ngomong be si anu kalakuanna teu beres. Waduh si anu si anu eta kabatur mah bisaan si anu pugunya nage anu eta kuncina. Nah kunci hilim kunci ilmu kunci hikmah makrifat aya di jero hate urang nu ngendalikeun. Teanganlah kunci simpen di dieu ya Allah ya Rabb. Lamun urang geus bisa hilim aya di dia, ilmu aya di dia, hikmah aya di dia. Urang lain aya di alam ieu. Lamun urang aya di alam ieu mah kieu bae. Hartina kieu bae teh kumaha? Urang ka Bandung 3 jam. Mun teu macet 4 jam. Garut 6 jam. Kitu bae kajeun ku kumaha ge. Di alam ieu mah kitu bae. Urang naik pesawat ka Singapura. Sabaraha jam kana pohoan min ka dieu? Ka Singapura sajam leuwih saeutik aing ka Singapura teu nyaho kaler kidul berangkat peuting balik peuting. Ka Singapura pernah tapi teu nyaho beurang cak batur Singapura rame cak aing mah teu sepi Singapura teu manggih jelema hiji-hiji aja sebab aing mah berangkat ti dieu peuting zarah ka makam memeh subuh balik deui subuh geus aya di Jakarta. Jadi teu nyaho beurang ka Singapura teh ya. Ngan ulah eleh sumpah doang batur nyaritakeun Singapura geus aing ge ka Singapura ketika ditanya rame kiai teu nyaho rame mah sepi Singapura. Lamun urang aya di alam ieu bae mah kieu bae ka Singapura sajam setengah urang ka Mekah 9 jam urang ka kitu Eropa 18 jam ka Amerika 18 jam kitu bae di alam ieu mah. Ketika urang aya ilmu hilim hikmah jeung makrifat dibukakeun hijab fakashafna anka gitu pabasarukal hadid blak dibuka ku Gusti Allah ulah di alam eta atuh capek sok kadieu sub ka alam eta disebutna alam malakut urang kuari di alam mulki. Lamun urang geus dibukakeun fakashafna anka gitu urang asup ka alam malakut disebut alam malaikat. Di alam malaikat mah di alam malaikat perbedaanna per hari 50.000 sapoe di ditu di alam malaikat di urang 50.000 tahun sakali deui sapoe di alam malaikat alam malakut di alam urang 50.000 tahun. Masya Allah ta'rujul malaikat warruh ilaihi bi kulli yaumin kana miqdaruhu 50 alfas sana. Ta'rujul malaikatu naraik malaikat warruh berikut malaikat Jibril ketika mawa ruh-ruh urang diangsongkeun ka Gusti Allah ilaihi ka Gusti Allah fi kulli yaumin unggal poe miqdaruhu kana miqdaruhu nu aya ukuranana 50 alfas sana 50 tahun sapoe di alam malaikat 50.000 tahun di alam urang. Masya Allah tikelkan ke urang boho hese nu bata kecepatanana luar biasa sub ka alam eta Mekah salengkah, Madinah salengkah, sub ke alam eta, Banten salengkah, sub ke alam eta, hayang kamana urang. Kangjeng Nabi diasupkeun ke alam nu eta.
sakicep ka Masjidil Aqsa, sakicep ka Sidratil Muntaha, sakicep turun, sakicep ka Masjidil Haram. Kangjeng Nabi na geus nyaho alamat. Kangjeng Nabi teh kapan uswatun hasanah, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir. Kangjeng Nabi teh contoh, mun Kangjeng Nabi na geus dibere nyaho ka alamat Gusti Allah, kita dibejakeun ka umatna. Nu penting ilmu, hilim, hikmah jeung ma'rifat bakal akur jeung Kangjeng Nabi. Sok gerage urang ilmuwan golbu urang hiliman gerage geus dihiliman dihikmahan jeung di ma'rifatan. Wow, fakashafna anka ghitaat, buka pabasarukal yauma hadid, mata urang lain mata nu ieu bakal cekas nerowong lain bae nu ieu lauhil mahfuz kadeuleu. Kahandap bisa, kaluhur bisa. Kiai kula mah hayang cara nabe kumaha carana dibere aya 4 cara, sebab di urang aya 4 mata. Nomor kahiji mata kasat, nomor kedua mata perasaan, nomor katilu mata gelbu, kaopat mata pagawean. Urus mata eta gerage. Lamun diurus ku urang mata ieu, diurus ku urang mata kolbu, diurus ku urang mata perasaan, diurus ku urang mata pagawean, urang bakal asup ka alam malaku. Carana Kiai sok regepkeun ka dieu supaya urang bisa haliber kabehannya. Peureum plek deleukeun heula ulah ka peureum deleukeun peureum ieu kakarak mata kasat. Kuari Allahu Allahu Allahna asupkeun ka irung. Tarik Allah keluar, irung kudu dileureut. Ku mata perasaan Allah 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 naik, awas ya, bisa haliber kabeh ya. Tenang lah, iya kan pelajaran hiber supaya haliber geus beres peureum ieu hu Allahna di irung, kuari asupkeun ka kolbu, ulah napas. Sabaraha lila Kiai, sekitar setengah jam. Tuh kan, ulah napas ya isuk hiber ka kuburan. Pangheulana di kubur sekda. Oh, atuh hayang belajar kos kitu kudu menang sambarangan. Kudu tapak heula, tina dahar tina nginum sabaraha poe. Tapak heula mata, ulah pake dedeleuhan, tapak heula ceuli, sebab ieulah mata, ieulah lawang-lawang anu bakal ngarusak. Dek dikasorgakeun berarti lawang narakana kudu ditutup. Mata ditutup lawang narakana ceuli, tutup lawang narakana irung, tutup pinarakaeunana sungut, tutup narakana supaya muka lawang sorgana. Berarti kan kudu dibimbing. Zikirna teu sembarangan zikir. Kakarak bisa. Iya maksudnya naon Kiai ngomong gitu. Ternyata Kangjeng bisa hiber, urang ge mun endek hiber bisa. Kiai kula hayang jasa hiber, hayu endek ka imah Kiai, ayo mau sapi sia ka imah aing. Sapi hiber ke ge ajeun ku kumaha. Lamun urang geus hiber diluhurkan ngeunaheun. Pleng aja orang diluhurkan ngalamun aing ka mana kulantaran kebal teuing ngalamun ragag aju ragagna ka laut teu kacaritakeun ieu sakadar nyaritakeun ternyata aya petunjuk-petunjuk cara Kangjeng Nabi. Lamun Kangjeng Nabi dibere buruk katakan bahasa Kangjeng Nabi. Lamun dimodif ku ahli tasawuf, ahli thariqah, buruk tina barkun teh artina kilat. Berarti sakicep. Sarua Kangjeng ge ngan Kangjeng lamun ngomong kos kitu, ieu kan dek diabadikeun di Al-Qur'an. Geus lain di sorga bae urang boga kendaraan buruk, jakuari ge urang boga jakuari ge urang bisa jalain Kangjeng Nabi bae nu naik buruk. Kangjeng Nabi Ibrahim pernah naik buruk, Kangjeng Nabi Musa pernah naik buruk, pernah hampir nabi-nabi nu sejan lantaran wow jeung Gusti Allah pernah mi'raj ka Gusti Allah geus naik buruk.
atuh lain para nabi para wali ge geus naek buruk atuh buruk teh kilat masya Allah karim. Nah urang teh kudu pinter sebab lamun bodoh bae hese cari teh jelema bodoh bahaya. Aya jelema naik pesawat deka Mekah bodoh ya jelema bodoh ya kan di pesawat teh di hareup mah kelas bisnis. Kula ya pernah naik pesawat kelas bisnis orenganan tersiksa di kelas bisnis teh kudu make bahasa Inggris bae. Ai di kelas ekonomi mah urang teh waktu disuguhan waktu henteu di kelas bisnis mah jam sabaraha bae urang hayang cai teh kopi teh roti teh dan sebab bebas di kelas bisnis mah ngan bahasana Inggris. Ai kula bisa ngan yes jeung no sakitu doang tungtungna mah aing tersiksa senang tersiksa na atuh teu bisa pan ngomongna lah dihenteu-henteukeun bae ngan kulantaran lapar ya nurutan batur toel nyana ngomong make bahasa Inggris kukula dibejakeun maksudnya aing hayang kos kitu tah nyana seri yes benar datang aing nu nyana mah gede nu aing leutik ya leutik amat sih asana teu seubeuh bener bae teu seubeuh ieu kan urang hayang nambah ngomong naon geus beak pan tadi hanjakal dibeakeun lamun aya mah kitu setengah Noel kos kieu deui kitu kan ngeunah ieu geus beak hese tersiksa aing bisnis. Nah iya ya bisnisnya aya orang Banten kan orang Banten mah karampungan min karampungan orang Banten jeung kumaha aing bae orang Banten mah tanya sekda ge naik kapal di Mekah begitu naik kapal neuleuh di kelas bisnis burung lalega nyana diuk di dinya tele bae pramugari geus ngomong Bapak mah kursinya bukan di sini, ini nomornya di belakang. Wah, sarua mayat. Bisa. Atuh baduy. Bisa. Pramugari geus sesele melalui pramugara. Cek pramugara, "Pak, mohon maaf. Ini kelas bisnis, Bapak kelasnya ini di belakang." Yuk saya antar. Lah, sia naonan. Mayar aja sarua. Naon-naon dia. Nggak, saya pilot turun turun tangan pilot cak pilot tidak akan diberangkatkan kapal ini sebab penumpangnya ini di kursi ini kelas bisnis Bapak mohon maaf ya supaya kita berangkat ini ke belakang ya sia kos aing teu mayar bae boloon sia bisa berangkat bae guys ayo guys sarua wah cak pilot kakarak manggih kos kieu gas, kurang berangkat baik gas, berangkat ngan pilot mohon, coba ayah kiai di dia ya, maksudnya coba doakan supaya kemundur, ayah, gus langsung kaluhur, eta bosnya bos anu di kursi bisnis, nangtung baiknya nama pan gengsi dekat tukang, gengsi nyabur itu kos mamin gitu ta, oke, banyak ini kursi aing ya, barang di dia, waduh Banten ya pan. Hari marah pannya nama golok pan kamu mau golok pan kiai turun tangan ngaharewas mundur ke tukang bener ya bos naik di bisnis diukna turun eta kabeh heran ku pramugari tenurut ku pramugara tenurut ku pilot ke tenurut tapi ku kiai nurut. Nah, dek nanya bae ka kiai hampura kiai, eta sih bisa nurut gitu kumaha diharewas? Gampang. Kumaha? Kieu ngaharewasna. Bapak dek ka mana? Dek ka Mekah. Hampura. Mun dek ka Mekah mah korsina di tukang nu di dieu mah ka Mesir. Bapak iri ka Mesir di dieu bae. Oh, aing atuh ka Mesir sakjana. Turun ya ka tukang. Eta bodoh teh dibawa kos kitu eta. Sakapal ge cakena waduh aing aturan ka Mesir cakena tah eta bodoh eueuh ilmuwan di dieuna hese atuh ilmuwan maka jeung kumaha ge
barang datang teh ka Jeddah cenah ka Mesir ja Mekah kene pilot hampir dibunuh ku nya goblok cenah sia ja ka Mekah kabeh eta baduy ilmuwan mah hese atuh kajen kumaha ge endek ka Allah kudu aya ilmuwan sarua birokrasi ge urang dek ngadirikeun perusahaan lamun urang eueuh ilmuwan atuh kandas kajen kumaha ge urang dek ka Allah eueuh ilmuwan atuh salah kajen kumaha ge tetep bae kudu make ilmu okos Ki Junaidil Baghdadi ngayakeun pengajian lambat laun ribuan begitu ribuan gubernur raja milu ngaji begitu milu ngaji langsung kan gubernur nawaran Kaki Junaid Yai kula geus jadi murid kiai ya alhamdulillah kulantaran kula ieu gubernur di dieu kula kan jadi murid kiai maka kula endek menawarkan jasa butuh naon kiai bantuan tikula keur meujeuhna ngajabat Ki Junaidil Baghdadi mah tungkul we kieu barang tanggah teh kula mah kieu bae Bapak Gubernur harap supaya libur ngajina ulah ngaji kaget gubernur mama kitu kasinggung ku bahas henteu kitu keheul ka kula henteu kula mah ngajak ka Allah henteu kasinggung teu keheul tapi kok kula tita ulah ngaji ulah bae heulanan lah henteu kula mah hayang jelas jasa ulah ngaji kumaha ieu maksudna ulah ngaji sebab Bapak Gubernur ngarobahkeun hate kaula kamari ieu kula ngaji lillahi ta'ala ngajak manusia dek diajak ka Allah resep teu resep pokona dek di ka Allahkeun kasinggung teu kasinggung dek di ka Allahkeun urusan kasinggung jeung teu resep urusan pribadi tapi ketika gubernur nawaran ngagelok hate kaula ketika ditawaran ku gubernur hayang naon jeung kebutuhan naon maraka cabang hate kula hayang ngabangun ieu hayang ngabangun itu waduh cak kula lamun aing ieu diteruskeun ngaji gubernur di hadapan aing anu cilakana batur mah datang ka kos kitu ngaji kusebab naon aya ilmuwan coba tawaran Kaki Budoli Kaki Budoli atuh aing atuh ditawaran proposal geus ka ditu ieu tah wali mah kos kitu aya nu nawaran robah hate aing cilaka aing kamari aing ngajak ka Allah kuari berarti aing geus hayang ka sia hayang ngahormat aing ka sia kajen teh diajian ku sia aing daripada cilaka aing di akhirat wali aya naonan ilmu hilim hikmah jeung marifat masyaallah aing teu bisa hiber gara-gara gubernur ngaji aing teu bisa hiber gara-gara raja ngaji daripada aing teu bisa hiber kajen teu ngaji gubernur ka aing jeung teuing aing mah urusan kana neraka jana boh kejem amat gitulah para wali Allah Masya Allah karim nah ialah orang lamun nyaritakeun tentang asup ke alam eta duh indah jasa Kangjeng sakicep sebab lain di alam mulki aya di alam malakut ketika Kangjeng naik ka langit kahiji kapanggihlah jeung Kangjeng Nabi Adam naik ka langit kadua kapanggihlah jeung Kangjeng Nabi Yahya Isa naik ka langit katilu kapanggihlah jeung Kangjeng Nabi Yusuf naik ka langit kaopat kapanggihlah jeung Kangjeng Nabi Idris naik ka langit kalima Kangjeng Nabi Harun naik ka langit kagelep kapanggih jeung Kangjeng Nabi Musa naik ka langit katujuh kapanggihlah jeung Kangjeng Nabi Ibrahim alaihis salam nu mantak ternyata langit geus bae ku ahli tafsir wabeh di tafsiran ternyata langit renggang antara langit kahiji jeung langit kadua jeung langit katilu sebab Kangjeng kapanggih jeung para nabi di langit-langit tertentu ya Allah ya Rabb tah urang kuari wesul kurni ketika Kangjeng Nabi Mi'raj aya nu keur ayun-ayunan di handapeun arasy naros Kangjeng Nabi ka malaikat Jibril aya teh saha nu ayun-ayunan umat anjeun Muhammad uduh saha ngaranna Uwaisul Qurni beuh keur naon eta di dinya istirahat nama di dinya teh nikmat jasa istirahat ayun-ayunan di handapeun aras ya Allah
Ki Pudoli istirahat di Citra, Ki Wahab istirahat di Puri, Haji Pendi mah geus lain di Puri jeung lain di Citra deui nya mah. Nya mah geus lain deui di Keramat Tunggak nya mah. Ngan geus eueuh gua di Keramat Tunggak. Istirahat teh ya Allah ya Rabb. Masya Allah karim wali Allah. Iya istirahat tiada penaras. Gideg Kangjeng Nabi eta hamba Allah dicaritakeun ku Kangjeng Nabi lamun geus aya di alam eta alam malakut komo lamun geus aya di alam jabarut geus hese nyaritakeun ada Kangjeng diantar ku malaikat Jibril datang ke alam malakut ketika dek ka alam jabarut malaikat Jibril teu sanggupeun dititah milu ayo Jibril pan tadi babarengan teu bisa lain wilayah. Emang lah aya wilayah kula mah alam malakut ketika naik ke alam jabarut lain wilayah kula henteu saya tiba oh Muhammad lamun kaula naik ke alam jabarut geseng awak kaula beuh horenganan aya wilayahna sekda di Tangerang ka Bogor mah nya ge sarua bae hansip atuh di dieu nya ada sekda ge jadi sawilayah atuh kabeh ge nah malaikat Jibril teh sanggupeun ke alam jabarut tapi Kangjeng Nabi menaik ke alam jabarut. Masya Allah usul ilallah. Kesimpulanana ternyata horenganan perjalanan Kangjeng Nabi diawali ti Masjidil Haram teh peuting. Hartina peuting teh apa poek berarti urang berangkat ti alam anu poek neangan cacaang. Ketika urang ti alam anu poek neangan cacaang teh kudu make ilmu hilim hikmah jeung ma'rifat. Nu bisa nendenan ilmu eta adalah hanya guru mursyid wali Allah teu bisa sembarangan guru maka urang dititah wa minal laili fatahajjar bihi nafilatan lak ti peuting kudu hudang sebab ti peuting adalah lambang poek ketika Kangjeng Nabi diberangkatkeun ti peuting lain ti beurang ieu hiji ibrah hiji contoh bahwa hamba nage ketika endek usul ilallah ulah sare ti peuting eueuh hiji waliullah nu peutingna sare moal aya nu mantap kabi brozak mah jam 3 beng SMS cihuy asal jam 3 jam 2 nyeneng SMS kula mah kajenting teu boga HP tapi nyaho horenganan lain tas zikir tas sosonoan jeung pamajikanna ngaroko bae cihuy atau tak mau mal wusul tak mah paling ya wusul kadinya wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak lamun jelema geus dibere daek tahajud tidak terkecuali mungkin pejabat mungkin pedagang petani komo santri kiai ustad mantap jasa sebab nyana keur berangkat di tengah keheningan malam poek buta rata lambang popoek hayang menta cacaan sebulan, 2 bulan, setahun, 2 tahun akan terasa gerak hudang peuting teh bakal manggih kanikmatan jam 2:30 urang hudang batur sarare bakal kapanggih jeung sesuatu pasti jasa sebulan, 2 bulan macan kapanggih tapi satahun mah mungkin kapanggih hujan rada ngereceh eueuh nu liwat kemudian suara hening Masya Allah urang na hudang pasti baki papanggihan teu kebal aya sesengitan sengit sada sengit ieu naon ya bener bae nu sok tahajud pahorenganan sok papanggihan paingan cak kiai seng beuki ngambreng bae teh sengit beuki ngambreng mantap jasa ieu mantap asana malaikat ya asana malaikat barang bentak pocong pocong orang nyatu jeung pocong para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah tetap kudu dieusian ku ilmu sebab lamun bodoh dongeng hiji deui terakhir nu bodoh ye nu bodoh aya jelema bodoh ieu mah hese kan nu bodoh mah hese bae heueuhan ge ente kunaon betah mau bodoh atuh ieu mah bodoh tapi nyana wiridan bae wiridanana menang di buku lain menang di kiai di wirid begitu geus aya 40 poe wiridan tanggal malam 14 nyana keluar
begitu keluar lewat ka sumur, di deuleu sumur nyana gideg, wah bulan ragag ka sumur, cilaka. Waduh, iya kan kudu disalametkeun cek cenah. Lamun bulan teh disalametkeun ieu cilaka bahaya kajen kumaha ge. Sebab can orang adanya bulan ragag ka sumur ka karakuari. Gegeuraan bae nyana tong ka imah ketrok palawang. Cak pamajikan aya naon Kak? Bulan ragag ka sumur. Coba ka dia tambang. Nu bener Kak? Wah, nyana nyokot tambang panjang. Terus tungtungna digagaetan gitu tuh. Dibawa ku nyana ka sumur. Pamajikan milu. Mana Kak? Tuh, jija bener. Cak pamajikan jauh teh bulan. Masya Allah, cak nyana teh bulan ragag. Aju ku kakak digaet cak nyana. Digaet ku nyana. Tambang dikehandapkeun. Kebeneran nyangkut di jero. Nyangkut. Tuh, berat cak nyana. Waduh, Kak, mangkaning bulan mah gede cenah. Eta berat. Aju ku duaan tuh. Duaan jeung pamajikanna. 1, 2, boto kurung. Berat. Nyangkut dina naon meureun, dina batu kajen kumaha ge. Kulantaran kebelan beunang kuduaan. Wah, nyana nangkarat. Masyaallah, barang deuleu ka luhur. Alhamdulillah. Ka luhur. Bener, alhamdulillah berhasil urang berhasil. Blon teh coba eta. Si bodoh kajen kumaha ge tetep bae, bodoh bae. Aju nyana sasalaban jeung pamajikanna. Bu, kakak hadena aya kakak. Lamun eueuh kakak atuh bulan terus-terusan di sumur. Atuh kakak teh ya cak nyana pan kakak mah sekda. Aduh teu bareres. Nah, ieu ilmu nu penting para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Lamun orang nyaritakeun tentang perjalanan Kangjeng Nabi indah. Sebab naon? Urangna cinta ka Kangjeng Nabi, iman ka Kangjeng Nabi. Kajun kumaha ge moal anggeus-anggeus sebab tama diabadikeun ku cinta moal beak urang nyaritakeun Kangjeng Nabi. Andai kata tatangkalan dijadikeun pena, laut dijadikeun mangsi, jang nyipatan Kangjeng Nabi moal beak. Boro-boro nyipatan Kangjeng Nabi, nyipatan ka boga urang ge sarwiti teh anggeus-anggeus. Urang nyeun surat jang sarwiti teu beak-beak. Masya Allah, kutulis sepucuk surat ini di keheningan malam. Setelah kutulis akan kukirimkan surat ini ke pangkuan. Niscaya surat ini akan berlayang surat ini tak bersayap, berjalan tak berkaki. Jurig damaja. Pokoknya moal bea. Jadi kukumaha. Itulah para jamaah inti daripada perjalanan Kangjeng Nabi. Kangjeng Nabi teh dijemput titah ka Gusti, tapi ulah ditekadkeun bahwa Gusti di luhur. Ieu mah keur carita bahwa Kangjeng teh wusul ilallah madeg di mana bae Kangjeng Nabi Musa di Gunung Tursina, Kangjeng Nabi Ibrahim di jero seuneu, Kangjeng Nabi kitu Yusuf di jero sumur dan lain-lain sebagainya. Nah, Kangjeng Nabi dibere oleh-oleh ku Gusti Allah Muhammad. Oleh-olehna salat. Maksudna tina 50 nu geus kamari caritakeun perkecil jadi dah 5. Maksudna ieu salat teh paranti wusul ka kaula cek Gusti Allah. Maneh geus nyaho alamat bejakeun ka umat maneh ketika umat maneh hayang ka kaula. Salat nemantak as-salatu mi'rajul mu'minin. Salat adalah naikna munggahna mukminin. Ketika orang hayang ke Allah make praktek wudu teu meunang sambarangan, teu wudu teu bisa. Wuduna make cara khusus. Setelah wudu malah aya wudu zahir, aya wudu batin. Langsung orang menghadap ka Baitullah. Mun di urang di dieu ngiblat kulon. Mantepkeun hate, kosongkeun segala rupa ulah aya di jero hate. Jabatan tunda heula di luareun urang, kemudian kitu naon ngaranna pangkat tunda di luareun urang, harta tunda di luareun urang, sakabeh kegiatan tunda di luareun urang sebab urang hendak menghadap ka Malikal Mulki anu tu'til mulka man tasya wa tanzi'ul mulka mimman tasya wa tu'izzu man tasya wa tudhillu man tasya bi yadikal khair innaka ala kulli syai'in qadir. Seakan